dendam. Akur akur. Allah. Hiji ta rasul. Akhlak rasul. Luka dua. Rasul mah jelema ngahina, nyaci maki, nyiduhan. Rasul mah bikinnya bageuran, di bageuran. Nah hampura. Urang mah lain. Di ditu. Bu, di ditu mah nepi ka aya sapeujit ibu. Lain sa tetangga lain sapeujit teu hade nepi ka taunan. Aya kitu. Aya. Hey, dangukeun. Boro-boro sataun. Boro-boro sabulan. Boro-boro saminggu, tilu poe. Silih baudan, silih musuhan. Pae. Tilu poe ta naraka dua neraka. Na'udzu billahi min dzalik. Sok barokah Isra Miraj. Lebar. Sok. Sing leuleus hate teh. Itu. Komo jeung dulur mah sagoreng-gorengna ge jeung dulur. Da tempat balikan teh pasti moal ka sasaha pasti kadul. Leres teu? Allahu Akbar. Ieu gara-gara warisan biasa teh. Aya kitu aya. Sapeujit banyak di medsos, banyak di TV-TV gara-gara warisan, silih kadek, silih bunuh. Bener teh? Nah. Bener teh? Allahu Akbar. Nu kitu teh eueuh imanan. Di mana eueuh imanan berarti tara ka pangaji. Pian. Kitu we cukup. Dan nu sok gagal ka pangajian insyaallah leuleus hatena. Nu leuleus mah bisa ngajawab para santri. Pintar, hebat ya, jadi ulama besar insya Allah. Amin. Ya Rabbah, mudah-mudahan balik di dia, nu koret sing bager. Amin. Amin. Ibu, hoyong ayeuna bahagia di dunia sang akhirat. Allahu Akbar. Ibu, pribados mutolah dina hiji kita. Aya jalmi pupus, sumping. Tiba-tiba eta si ibu nyuhunkeun naon, makbaroh. Kang, enaun bu, pangadamalkeun makbaroh. Aya nu pupus, saha putra abdi, wayah nagali bu, goli. Pas digali bu, trojol datang mayat. Pas disimpan teh ibu, encan tepi-tepi acan, buang. Harita keneh eta tukang kubur, pingsan. Ningali kejadian yang takjub sekali. Kakarak saumur-umur, ngurebkeun mayit, nepi ka aya kejadian yang istimewa. Caangu nepi ka aya